إلا الله وحده لا شريك له الذي وعدنا بيوم المعاد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحائج شرف والرفق فوق العباد وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الذي أرسلنا إلى سبيل الرشاد وعلى آله وأصحابه الذين المطيعين بشريعة نبينا حق الاعتماد أما بعد فلقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون صدق الله العظيم. Pertama dan utama saya mohon maaf karena saya pikir dekat dari Jatiragas ke tempat ini, jadi tidak punya recommended bahwa jaraknya amat jauh. Yang kedua, saya juga belum pulang ke rumah sudah 10 hari dan malam kemarin Maulid akhir di Banten, khususnya di Menes, saya mengisi dengan cucu-cucu kandung dari anak lelaki Syekh Asnawi Caringin. Kami melaksanakan Maulid akhir di Banten. Jadi saya hampir sebulan pulang kampung ke Pandeglang karena saya orang Pandeglang. Dan gesono ke pemajikan sebenarnya itu hayang gerak balik. Hanya karena Gus Ajis ngundang. Yang lebih berat lagi ketika akhil kiram Saykhuna Kiai Haji Soleh bersama Ibu Hajah Atu dari Sempur telepon, ternyata masih tersambung ke sini. Jadi buat saya kalau Habib yang nyuruh, Duriah Rasul, keluarga Sempur, keluarga Mbah Mun Jubair, keluarga Mbah Khalil, Mbah As'ad, atau yang terkait dengan Mbah Hashim di Bantennya Mbah Dim, saya tidak bisa menolak. Meskipun ini jujur undangan mendadak gitu loh. Jadi tidak salah saya datang malam karena memang saya sudah ada jadwal sebelumnya. Baik anak-anakku sekalian, para santri nyuwun sewu, kita bangun dulu suasana ini supaya khidmat meskipun di tengah malam yang larut cukup. Ibu bapak mungkin capek, kesal, simkuring lebih capek lagi karena memang jaraknya amat jauh dari Banten ke sini, dari sini nanti saya harus pulang ke Tasikmalaya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Cukup, hanya penyegar saja. Karena saya baca selawat kalau pakai dufu, pakai nganggo alat-alat tabuh, nada saya memang nggak klop gitu loh. Sanad selawat saya ke tetangga kampung saya, ke Mbah Armin Cibuntu, jadi lemun pakai tetabuhan itu rada teu bisa ngimbangan kuring. Mudah-mudahan manfaat, amin ya rabbal alamin. Ternyata santainya ngaos nanya, kayak ribut. Bareng Bu, bismillahirrahmanirrahim. Nu bedas mah nya muludan kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata nami nabi jenengan Kangjeng Rasul nupang heulana apal adalah Nabi Adam waktu tawasul nganggo jenengan Nabi. Saya cerita soal tawasul bidzat nanti dan bisifat. Insya
ieu teh geus nyarat tuncan. Boro-boro nu ngadenge aing ge encan. Ieu teu kaburu ti ditu ka dieu. Jadi dulu ceritanya Adam diturunkan oleh Allah ke dunia ini. Nabi Adam diturunkan ke alam dunia karena beliau melanggar apa yang dilarang oleh Allah. Saat turun ke dunia, Nabi Adam tanggah ningali dina tihang ares aya 2 asma anu sangat mulia. Pertama lafdul jalalah Allahu jalla jalaluh. Nu kadua rendengan labdul jalalah jenengan Muhammad sallallahu. Bareng Bu, Nabi Adam tobat diturunkan di Sarondib Hindia, negara Saharukan, kuc-kuc otae kasedep urang dari awal nonton film India baik. Kualitas Indonesia itu kualitas film India, tidak pernah naik standarisasi pemahamannya. Jadi Nabi Adam ibu diturunkan di Gunung Sarondib, Hawa diturunkan Sayyidatuna Hawa di Jeddah, iblis diturunkan di Ublah, dan ular diturunkan di Isfahan, Iran. Adam turun, setelah turun beliau bertaubat. Nangis nggak berhenti-henti 200 tahun Nabi Adam cerik ke pangeran bareng Nabi Adam tobatna 200 tahun cerik 300 tahun tungkul tengah di langit urang mah kabeli motor anyar ge tanggah baik ben. Jadi kalau Nabi Adam itu dibanding Nabi Daud itu 40 hari 40 malam nangis ke Allah di sebuah tempat, dan tempat itu tiba-tiba setelah Nabi Daud nangis 40 hari 4 malam kebayang banyakna air mata sehingga tempat yang tadinya tidak jadi pohon jadi pohon. Loh iki kan anu loh. Ini kan sebuah amrun hawarikul adat yang amat luar biasa sesungguhnya. Bayangkan orang tobat 40 hari 40 malam nangis kepada Robnya, air matanya yang menggenang, kemudian dari genangan air mata itu Allah menumbuhkan spora, dari spora berkembang terus melakukan metabolisme menjadi tumbuhan. Subhan. Maka air mata orang ikhlas itu luar biasa. Cek Abuya Armin ya, cek Abuya Armin di Banten di Lembur Kula. Mun hayang nyaho cimata ikhlas pelebah ceurik letak lamun di asin keneh can ikhlas. Cek Abu Yarmin tah Sohibu Solawah. Sohibu Solawah. Sanad Sohibu Solawahnya itu tersambung kepada Syekh Ahmad Satibi Gentur. Syekh Ahmad Satibi Gentur itu tersambung kepada Al-Habib Al-Haddad yang ada di luar Batang. Karena ama Gentur mau sholawat munfarijah, di situ beliau mimpina punten keluar Cimani teras ngojai di laut adusna dacan aya kamar ibak di luar Batang sampai 3 kali, kemudian bermimpi ada seorang laki-laki yang menyuruh dia untuk ngaji kepada laki-laki yang berjubah hijau, dan ketika laki-laki itu berkata datanglah engkau ke Tasikmalaya, maka Syekh Ahmad Satibi Gentur belajar kepada Syekh Ahmad Suja'i bin Iyang Ibrahim yang dikenal dengan Mama Gudang Tasikmalaya. Subhan Masya Tos widai barang Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Daud tobat 40 poe ceurik bae eta jadi tatangkalan jeung jukut dina tempat deket sujudna. Nabi Adam 200 tahun ceurik 300 tahun deui tungkul bae daria mah maraneh mah karak jadi lurah ge jadi camat jadi polisi tanggah bae daria. Mohon maaf, bayangkan Adam
300 tahun nggak lihat langit, tidak pernah menegakkan kepalanya, tidak pernah berdiri kukuh dan gagah. Nabi Adam tunduk malu kepada Rabbnya, kepada ilahi Rabbi. Barang di Indonesia aya 2 kiai ahli tungkulna puluhan tahun. Hiji Romo Syekh Nahrawi alias Mbah Dalhar Watu Congol. 2 Mbah Romo Majid Banyumas. 3 Mbah Romo Malik Purwokerto, guruna Abah Habib Lutfi. Itu puluhan tahun tungkul. Setelah Mbah Muhammad Dimyati, Mbah Dim Cidahu mondok di Sempur, berangkat ke Jawa. Beliau mondok di tempatnya Mbah Dahlar untuk mengambil sanad sadiliyah. Di sana beliau mengajar, di sana pula beliau dijumpai Mbah Romo Malik. Romo Malik pernah nyamperkeun saya mah, ieu mah nyamperkeun ka Watu Congol. Nanti ada pertemuan antara Mbah Dim dengan Romo Malik 3 hari 3 malam, disuruh oleh Romo Malik untuk menimbah Majid di Banyumas dan ngobrol dengan Mbah Majid. Mbah Majid saumur-umur jeung Romo Malik tara narima semah. Subha eta zaman kuari, zaman ayeuna komo zaman baheula. Cacak-cacak eta nabi pangkat naon, pangkat Romo, pangkat kiai geus sakitu hebat na Indonesia. Malah Mbah Majid jeung Mbah Dalhar mah pan namatkeun Buhori ge di Gunung Merapi. Basa Buhori rek meletus, basa Gunung Merapi rek betus, rek meletus. Mbah Dalhar sareng Mbah Majid namatkeun Buhori teu jadi Gunung Bitu. Urang mah tamat Buhori 7 kali eueuh pengaruhna. Jauh karomahan. Walina wali kukun. Komo wali jiga aing mah beuki amplop. Ya iyalah, kalau tidak jadi mubalik cari amplop ya pakai proposal, sama-sama penjahat duit. Loh ya, saya kemarin ngomong di tempat Abuya Bustami, saya ceramah di hadapan 250 kiai sebanten di Masjid Keramat Syekh Mansuruddin, di hadapan cucu-cucu Mbah Damanhuri, di hadapan cucu-cucu dan putra-putra Abuya Bustami, di hadapan para putra dan cucu Abuya Sanja Kadukawang, di hadapan keluarga besar kami Syekh Muhammad Hamim Hafidhil Quranil Azim. Daria arikap tukang pidato hewa, garila ngaledek tukang pidato, ngala amplop ari dadaria dagang proposal. Bangsat tuang cek aing dadaria. Aing mah aya gaweana gogorowokan idaria naon dia teh cek aing. Ngisingkeun ngaran Banten. Jujur saya sebagai anak keturunan darah Banten, tidak ridho saya bilang kiai Banten jadi begini. Dulu di Banten kiai itu adalah singa harimau. Long Mbah Bakri saja keturunan Banten kok, Pandeglang daerah kami kok. Siapa yang tidak kenal dengan Syekh Sohib Mandala? Yang kata Syekh Nawawi berkata, wal waliyu sahibul mandala fi tegal fafaki nazala bisyafaati rasuli kamula. Itu omongan Syekh Nawawi langsung. Siapa yang berani berkata? Ketika Syekh Nawawi ngantuk mengajar, Syekh Nawawi mengatakan, Syekh Samun, Faqih, alim, bari nunutan nyebut Syekh Samun. Syekh Samun kemudian deket Embur Air. Masya, dulu Banten itu ulama-ulamanya mangung Pak harimau mengahakana kebo jeung sapi. Ai kuari eta ayeuna kiai lobana tina maung jadi meong angora. Ngadaharna ge gesek. Betul? Ini sudah kacau. Ilmu semakin mengecil, kualitas ngaji semakin mengecil. Kata Gus Baha, pesantren-pesantren pun ikut ke dunia tabligh akbar. Bukannya kajian kitab, bukannya telaah kitab, tapi karena tabligh akbar. Da jamaahna hayang nu rame. Benar? Benar? Ini di mana-mana. Ini loh Ang Soleh, saya gelisah. Saya insya Allah nanti bulan Desember saya keliling Jawa Timur, Jawa Tengah, diundang di Situbondo, diundang di Demak, diundang di Purworejo, Sembambah Tevur. Saya sering ngobrol sama Cak Nun, saya sering ngobrol sama Gus Aam, cicitnya Mbah Mahfud Remas Pacitan. Cak, aku ini khawatir, saya bilang Cak. Satu sisi saya bahagia, mohon maaf, bila lihat di YouTube.
Lihat di YouTube orang menayangkan, mengupload ceramah saya. Tidak pernah saya ceramah di Banten yang hadir 10.000 ke bawah, mohon maaf. Miftah Fauzi diundang secara hadiah, pasti yang hadir ratusan pimpinan pesantren karena mereka menghormati leluhur saya. Di balik hal itu, mohon maaf, tidak bermaksud sombong. Ini bicara soal kesedihan. Di balik orang hadir ribuan, belasan ribu, apal iya berkat di Banten mun muludan lain letik-letik tadi peting di Banten muludan di Syekh Asnawi caringin habis 185 juta di luar berkat. Kabeh nu hadir komo kiai 100 ribuan. Encan sarung, encan berkat, encan parcel, emang di Karawang Paroret goblok. Eta ieu si Jimmy eleh. Mun si Jimmy jadi mah lumayan nih Jimmy pengaruhna kana marhaba kana dari ya iya milih nu geulis bae nu momplok bae. Tapi saya berharap Jimmy 2 tahun ke depannya lo lagi, amin. Ya apapun kawan saya, my friend is my friend, only just different. Meskipun kami berbeda, dia kemarin dukung Jokowi, saya dukung Prabowo. Meskipun kami berbeda tapi tetap sahabat. Buat saya sahabat tetap sahabat. Ya Prabowo jeung Jokowi mah kuaing dianggap main bola. Kurung, oper. Karena hatiku tidak untuk Prabowo dan hatiku tidak untuk Jokowi. Kami hatinya tidak untuk Jokowi dan tidak untuk berhati. Kami untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah, untuk izzal Islam wal Muslimin. Amin. Ya Robbal. Ya dua-dua nang itu baru cusen maca Quran ya. Prabowo maca sallallahu salalahu. Jokowi maca lahaula lakata. Laju dari ria fanatik nepi ka ayeuna. Naon sia teh macana Prabowo, naon sia teh Jokowi. Cek Ki Ali Rapi, ketua MUI Pandeglang baheula. Sia cenah. Jeung Jokowi dia dulur lain, jeung Prabowo baraya lain. Benar gitu benar. Teu boga beas mah dia ngahutang ka tetangga, blon. Benar gitu benar. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan, sidanan Nabi, Sidi Muhammad, Amin Qutbi, Habibin Nabi, Sya'abdul Qadir, Al-Zailani, Habibin Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pak urang wide eta Nabi Adam barang geus 200 tahun ceurik 300 tahun teureun tungkul teureun tak kitu pangneruskeun eungap aing. Terus Nabi Adam ngadoa as'aluka bihaqqi Muhammadin, as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ghafarta li. Make tah bihaqqi Muhammadin. Aku bermohon kepadamu ya Allah dengan kemuliaan, dengan haknya Muhammad yang beliau sendiri Nabi Adam tidak tahu siapa Muhammad. Untuk memperoleh pengampunan dari Allah, Allah bertanya kepada Adam, Dam, emang intanya ho eta Muhammad sa terang cina ya Allah, Allah nu uninga. Ye Dam, inta wani-wani nyebut Muhammad teh kumaha lalakonna? Apan cina Gusti, abdi teh ningali kana tiang ares aya jenengan Gusti jeung jenengan Muhammad, moal pati-pati disandingkeun jeung jenengan Gusti. Abdul jeung jenengan Gusti, walaupun eta jenengan teh teu dimuliakeun ku Gusti, abdi mah tawasul we ku jenengan eta Gusti. Cek Nabi Adam alaihi salam dikabul ku Allah. Alhamdulillah. Barang nu kadua Kangjeng Nabi dipiwarang disuhunkeun ngaduakeun waktu maotna Fatimah binti Asad ibuna Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kangjeng Nabi ngadoa, sahur Nabi dina doana, Allahumma gfir li ummi Fatimata binti Asadin
bihaqqi nabiyika wabil anbiya'i min qabli. Tuh Nabi Muhammad ngaduakeun Kangjeng Rasul ngaduakeun besan ibuna Ali bin Abi Thalib pan kudu anak nyebut bihaqi Nabi Ika ku kamuliaan Nabi anjeun Gusti berarti dirina wabil anbiya'i min qabli jeung sabab mulyana jeung sabab mulyana zatna para nabi nu mana min qabli memeh abdi diutus saati Isa nepi ka Adam alaihissalam dibake tawasul ku Kangjeng Nabi. Leres kitu. Mata kaing henap jelema ngabidah-bidah muludan. Tidak ada sahabat yang muludan. Neuk naon sahabat pakai muludan ja panggih jeung Rasul blon. Tidak ada tabiin yang berguru kepada sahabat mengadakan perayaan mulud. Buat apa tabiin muludan? Imana, kayakinana, cintana ka Rasul geus moal bisa dibanding jeung urang blon. Polongo. Cek urang paling polongo dia, polongo ambrek kudu ditampilin ambrek dia ku aing cenah. Atuh moal aya tapi indah imana moal bisa dibanding jeung urang. Urang mah kudu ngayakeun teh sebab urang mah kelas imana kadang loba turun badan nambah. Punten kieu we ringkasna lah, ringkasna we ringkasna. Bu. Woi. Bu. Geus darahareun can. Geus cicing bae sing ngadar uduk bengke meuli. Sacape-cape satunduh-tunduh ibu-ibu balikna pan teu jauh, kula mah pan jauh ih. Bu. Ibu hayang di alam mahsyar di akhirat dibarengkeun jeung penyanyi dangdut. Ih hebat amat embungnya. Bagus. Hayang bareng jeung Uut Permatasari di ditu. Hayang jeung Rita Sugiarto. Hayang jeung Cewati. Hayang jeung Susukma. Hayang jeung Ce Maharani. Hayang jeung Lydia Kandau. Hayang jeung saha di akhirat. Masya Allah gagah. Komo bapak-bapak lamun ditanya, Pak Daek di akhirat jeung Guru Soekarno Putra ngahiji. Bapak hoyong di akhirat jeung Prabowo Daek? Daek jeung Jokowi di akhirat? Pasti embung daratnya. Tapi abi rek naros, Bapak kersa di akhirat babarengan jeung Ama Mujib engke di akhirat. Jeung Kiai sepuh di dieu. Nu tos maot hoyong sareng. Hoyong tepang. Hoyong babarengan di akhirat jeung Ama Sempur. Hoyong babarengan jeung Sayyiduna Holil Madura. Hoyong babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah di akhirat. Hoyong jeung Maulana Hasanuddin babarengan. Hoyong jeung Mbah Hasyim Asy'ari babarengan di akhirat. Hayang. Amin ya robbal. Ari di akhirat harang aya di dunia dororio. Blaan. Almar'u yusaru ma'aman ahabda. Ari ngomong nyangnya hayang di akhirat jeung Rasul jeung Abuya jeung Mama jeung Kiai di akhirat. Aya di dunia dia jeung Kang Deang teu bener ya. Masya ari di dunia dia jeung partai tiap poe hirup teh mun di papartei kos kena orson kena partai mah kabeh oge ngalah duit ngalah kakawasaan neangan kakawasaan neangan duit. Ayo saya berani bertaruh karena saya paham, saya fakultas hukum, saya pendidikan fakultas hukum, saya belajar hukum tentang tata negara, saya paham, mohon maaf. Maka kamari aing di penjara terjadi gitu. Saya lolos karena saya paham hukum. Saya disalahkan oleh sebagian orang, dilaporkan ke Mabes Polri, ke Bareskrim. Bintang 2 telepon saya. Kiai bagaimana itu maksud? Loh saya apa salahnya ngomong? Saya ngomong nanti juga Jokowi akan turun dengan sendirinya. Maksudnya Kiai lamun geus beak makan turun maknya yo naik. Blon cek aing. Nah salah aing ngomong kitu cek aing blon dia. Bener teu? Aya jelema naik kalapa turun moal. Teu kudu dipantekan teu turun teu kudu kitu kayak turun sorangan antepkeun we. Ayo terus. Jadi sebagian lah Cina Kiai mun kitu mengadukung Anda tidak belajar usul fikih dengan benar tentang amar tahdid. Loh, anjing boten. Maka saya bilang, Anda boleh berorganisasi apapun, Anda boleh jadi pengurus apapun, tapi tujuan anak keselamatan di
Berarti organisasi ulah jadi hahalang keur negakeun agama, keur negakeun silaturahmi, keur negakeun ziarah, keur negakeun saling bela sesama umat. Demi Allah, saya bukan EPI. Demi Allah, takut ada yang curiga. Kiai Miftah itu galak pasti EPI. Apa Sakur nu galak EPI, goblok? Apakah setiap yang mancung itu Habib? Pan Habib di anu pesek, blon. Pelongo dari mancungan dan pelongo dia. Komo di Cilongok dia Buya Ici aya Habib Rojak. Wah, kocak napa? Teu mancung pesek we. Masya. Saya kemarin begadang sama Habib Umar sampai 2:30 di rumah Pasuruan. Siangnya kami sama-sama di Pandeglang meresmikan masjid di Kiai Nuh, ulama ahli hikmah, alumni Sempur, alumni beliau. Subhanallah. Saya dengan Habib Umar ngobrol. Bib, apa semua Habib tinggi, putih, bersih, kasep seperti enggak Ji, masih banyak Habib juga yang pesek. Cek Habib Umar. Karena dia hidupnya hanya merokok. Dia itu kopi hitam, kopi pahit, kopi asli, kopi pahit, rudut, teu pernah dahar, teu pernah mandi, teu pernah salin, teu bau awakna seungit saumur umur. Ngobrol lah jeung lauk di laut. Habib Umar teh. Tara dahar, jak teh kitu. Ngarokok we, tapi ngarokona aneh kitu. Sapeuting jeung kula 4 jam begadang kebiak 8 bungkus. Lamun urang nu ngarokona ngajungkel jadi teu diasupkeun ka jero mena. Kitu bae. Ulang. Masya. Matak ulah anti ke Habib kade. Habib Rizik urang doakeun sing sehat. Amin. Habib Lutfi Abah Maulana Habib Lutfi urang sadoakeun sing sehat. Amin. Soal perbedaan moal ngarti lain urusan urang, urusan langit tama ulah nu bodoh menteun itu sia teh moal ngarti. Masuk kenyawanan cuma. Laan cuma. Maka saya ngomong di mana-mana. Saya cinta ulama, mau yang dekat dengan pemerintah, mau yang jauh dengan pemerintah, sepanjang tidak mencari duit untuk kepentingan menjual agama, tapi sepanjang dia bergaul dengan siapapun, dengan pemerintah asal nitipkan agama, good, bagus kan itu gitu, batan gogorokan di luar tadi dengek ku musuh. Benar? Saya dekat dengan Abah Lutfi, silakan cek tracking video-video saya dengan Abah Lutfi. Karena apa? Saya bukan EPI. Saya juga bukan Bangsar, mohon maaf. Saya juga bukan Ansor, saya bukan NU. Nek naon aing kudu jadi NU? Manya aya pengikut Syekh Nawawi Banten kudu jadi NU. NU nu kudu jadi Syekh Nawawi, belongon. Belon dari amah. Aing nanya, heula mana Sapinah jeung Muhammadiyah ayana? Jawab sing bedas. Barudak heula mana Sapinah ayana jeung Muhammadiyah? Heula mana Sulam Topek ayana jeung NU? Salam Topek. NU rek naon we ngaranna rek EPI rek NU asal akur jeung Sulam Topek, tauhidna akur jeung Johar Tauhid jeung Tijan Darori jeung Umul Barohin belah dituna tasawufna akur jeung Adkia jeung Sulam Topek jeung Ihya jeung Hikam. Dulur aing kabeh kita wajib mencintai mereka. Hidup umat Islam. Hidup Ahlussunnah wal Jamaah. Mata aing pusing ningali dararia para sewe di handap. Bloon. EPI asa panggihadna. Ditanya ku aing sabari ji rukun Islam sia? 5 naon we Muharram sapara mulud edan. Sia mengaku mujahid, ai dagang motor sabelahan, blon. Betul? Saya kritik habis di depan petinggi EPI lo, di depan Abuya Qurtubi lo yang nyarahin kitab Johar Tauhid. Nggak peduli saya. Sabalik nasi yang aku Sunnah wal Jamaah, pembela Sunnah wal Jamaah, hari maca sholawat jeung Quran di jero gereja. Goblok. Ku aing mah duanana digebog. Saya nggak peduli, Pak. Kenapa buat saya? Karena saya cinta Ahlussunnah wal Jamaah. Lamun Ahlussunnah wal Jamaah kudu akur hirup jeung Sulam Topek, jeung Sapinah, jeung Takrib, jeung Johar Tauhid, jeung Aqaid 50. Kudu akur jeung pendapat Imam Hasyim Asy'ari jeung bahas. Benar benar. Ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watabe. Bisa ada, ayo bisa ada. Kena mikeun sawarana. Indonesia.
Banten atau di Purwakarta, Kerawang, lamun aya debus, tahu debus? Yang besi panas yang tajam, pukul. Al-madad. Dulu itu begitu, sekarang kita rubah al-madadnya. Al-madad, al-madad. Jangan pakai dulu gendang. Al-madad ya Rasulullah. Jangan dulu pakai genjring. Al-madad. Ayo ndut buru. Al-madad, al-madad ya Rasulullah. Jawab kumik, jawab yang ingin kawin can. Acan bah. Sabaraha tahun umur? 23. Ah, siapa karak 18 beda bener. Kurang mana Inta? Kurang mana? Orang Kerawang. Hayang kawin? Insya Allah hayang. Aya nu geulis pelet ku sia tuh pelet. Ya, Mang Haji ge baheula kawin di Tasik tuh taros ka Ang Soleh. Pamajikan Mang Haji umur 15, Mang Haji geus 30 leuwih daekeun. Tadina mambungkeun. Aing isin ti Panenglang teh bisa ngelehkeun nu geulis. 15 tahun keur memejana rangu Pak 15 tahun teh ngajekruk atuh. Hajar nya hobillah bismillah marroani. Hantam pala meureun urang kotun. Ya geus dibere ku Mang Haji tenang we. Jaing melang sia keur mah hideung gendut teh hese payuh. Cah. Ieu ngaji cekeran mah geus beuting teh lah. Masa kulihat ibu pertiwi sedang berhati air matanya Mas Intan berlian hutan sawah gunung lautan kini habis dibeli Cina. Masya Bu, nunggu nama turun ke handap urang marhaba di handap jeung abdi ngadunga urang dikir asma nabi geura Bu nu 200 sekian. Kita nanti akan baca. Dot, benerkan atuh Dot ulah diuk cacing mah Dot, benerkan kabel aing. Ente mah jeung CS teh kumaha? Ah Dot, benerkan Dot. Ya, tepuk tangan buat Mang Dot. Bu turun caketan urang ngadoa tos beres ieu ngadoa alasan urang tawasul ku asma nabi saur Abu Ya Armin siapa orang yang bertawasul dengan 201 nama nabi Allah kabul amin ya rabbal caketan caketan urang ngadoa ada atos beres ya atos anak-anak santri mohon ke depan mohon kita tawasul karena makruh sebenarnya jarak jauh itu makruh ya. Saya menemukan mankul dalam kitab Al-Wasaya makruh urang ngadoa ka Allah insya satu acan ngadoa ngiring jeung Mang Hajinya sasarangannya tidak usah pakai tatabuhan dut di dut barang dut kabeh jeung pasukan bawa ka dut ka dut hidup pendut kabeh dut di dieu dut ka dut barang dut di dieu cari ngabakeun kaset itu jeung Mang Haji bager ilok aya di lima kaset kieu nya. Pasukan ikut sini semua. Ayo santri sini semua. Miftahul balak mana? Ayo santri Miftahul balak mana? Ayo.